lillahi lahum al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Di Indonesia mana mun urang nyaritakeun tentang syariat di negara atuh teh jalan. Lantaran di Indonesia mah negara urang, negara Republik Indonesia, lain negara syariat, negara demokrasi Pancasila. Pancasila. Lamun urang bertanya-tanya kunaon si di Indonesia teu make Al-Qur'an, teu make syariat, tanyakeun ka leluhur urang. Urang dijajah ku Belanda 350 tahun. Dijajah urang ku Inggris. Kemudian ku Jepang. Diurang negara jajahan lila lamun berabad-abad negara urang dijajah lain teh diperjuangkeun tiba heula diperjuangkeun tetapi alhamdulillahirabbil alamin pada tahun 45 negara urang dimerdekakeun. Jadi kuari geus merdeka negara urang teh alhamdulillahirabbil alamin. Di bawah bendera sangsaka merah putih anu jadi peloporna ialah Bung Karno. Hebat eta teh lain sakadar sakitu memeh mengibarkan bendera sangsaka merah putih teh Bung Karno teh disiksa, Bung Karno teh disel, lain Bung Karno bae berikut jelema-jelema nu memperjuangkeun Republik Indonesia geus puguh kolot-kolot urang manu diseret anu dihukum picis. Tenyahoun budak kuari hukum picis. Hukum picis mah disuat, teu dipaehan, terus diboledehan, dicoel make peso, dikitu-kitu make jeruk nipis. Ya eta hukum picis garara. Baheula teh samaru kumaha, Masya Allah memperjuangkeun negara teh datang ka kos kitu. Kudu dibuka kembali, diungkap kembali sejarah Republik Indonesia, terutama ku DPR ulangan nyomotan hasilnya doa. Ulangan saukul comot am. Deule leluhur urang atuh baheula. Memperjuangkeun negara, bangsa jeung agama, nyawa tarohanana. Musyawarah Bung Karno jeung para pejuang-pejuang sangkan negara ieu merdeka kulantaran di jerona aya Kristen negara urang teh. Bahkan lain sakadar Kristen di urang teh aya agama anu sama rasa sama rasa. Tak eta teh agama di urang teh aya baheula teh. Geus puguh encek mah di urang ambalaya. Tah ieu dipikir ku Bung Karno supaya menyatu di Sabang sampai Merauke teh kumaha carana musyawarah mulai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat
geusnya nama warauh jeung para kiai para penggede lain jeung manusia bae jeung jin ge wow jeung jin wow urang mah kapanggih jeung jin lumpat urang mah kapanggih jeung jin ka kara kapanggih jeung kunti anak bae urang mah merengken sapira kunti anak lamun aya kunti anak yang serikeun urang ka dieu sia cek kunti anak mau apa gua peluk lu atuh kudu kitu karang kunti anak ih gak mau dong ya gitu layan bangsa cegana atuh urang pasieun ku kunti anak we gede kumaha maju na bungkar loba cicing di hutan cicing di gunung tapa heula masya Allah dipikirlah ku Bung Karno untuk menyatukan bangsa negara maka dipilihlah ialah negara Republik Indonesia ieu dengan demokrasi eta hasil musyawarah jeung para kiai ieu keur carita sejarah lumpat ka mamana ge kitu kajen kumaha ge sejarah bangsa jeung negara urang mah lain tadi perjuangkan Islam teh baheula tapi lamun urang memperjuangkan Islam doang di Indonesia apan kafir teh ambalayah di urang teh Kristen loba Buddha loba Konghucu ambalayah nu matak diperjuangkan terus teh teu merdeka tapi Bung Karno mempersatukan bangsa jeung negara jeung agama iya melalui demokrasi aya perjanjian secara rahasia jeung Inggris aya perjanjian secara rahasia jeung Belanda aya perjanjian secara rahasia jeung Jepang eta mah teu meunang dikemukakeun eta mah perjanjian rahasia eta mah kecuali engke lamun geus mendesak karep dibejakeun ieu mah supaya nyaho bae kos kumaha cenah perjanjian ngaranna ngabejakeun teu wali asalnya hobaya bahwa di Indonesia teh perjanjian di Belanda di Belanda tegas tertulis ketika perjanjian tersebut teh ieu dirumpak deui ku Indonesia nyerang deui ketika perjanjian tersebut jeung Inggris ieu dirumpak Inggris bakal nyerang deui ketika perjanjian jeung Jepang eta ieu perjanjian naon moal dibejakeun teh ngaranna lain rahasia tuh. Sia mah bloon. Ieu mah ngabejakeun supaya jauh urang teh kuduna paham tentang berbangsa, bernegara, beragama di negeri pertiwi Indonesia. Sakadar sakit. Masya Allah siga ade. Aya perjanjian khusus. Mentak didelekeun moal merdeka saat eta lamun perjanjian aya perjanjian nu tertulis di sejarah aya nu perjanjian tertulis bisa dibaca ku bangsa aya perjanjian nu teu meunang dibaca hanya orang-orang tertentu bisa kitu amat gitulah negara urang jeung negara batur ge kitu bae sebab moal pati-pati Belanda ngajajah ke urang lamun di negara urang eueuh potensi garong ge garong deuk naon ngagarong jalma miskin malah ya moal aya nu mantak digarong di ditu aya garongeun nu mantak eta dibegal aya jangah begalna kitu mah nyana mas teu boga duit teu gableg cincin ge teu make baju urut baju ke jore jasa cak copet ndek naon nu dicopet ieu mah amankeun nu geus kitu mah geus liwatkeun negara nu madak dijajah ku Belanda aya nu dipake kahayang ku Belanda cek Bung Karno sarua jeung lamun aya hiji keluarga nu nomor kahiji dibere kadua dibere katilu dibere kaopat teh dibere ieu nu bakal berontak engke dina di keluarga di tengah-tengah kampung aya anu usaha-usahana maju mobilna boga dan lain sebagainya tapi orang sekitar eta teu pernah ngasaan deleukeun ke nya nyen komplotan ka batur engke bakalna diserang batur nu nyerang nyana anu jadi cocolokna
kajen kumaha gitu sebab iyalah potensi garong ka dieu. Tah negara ge kitu bae. Mentek Irak diserang teh aya nu dipake kahayang ku Amerika. Yaman diserang aya nu dipake kahayang ku Amerika. Sanajan ku ari kadeleuna Saudi Arabia di tukang nama tetep bae Amerika bae. Mantak Turki diserang aya nu dipake kahayang ku Amerika. Nah Bung Karno baheula kahayang Belanda Inggris. Potensi-potensi nu aya di Indonesia nyelundup ka ditu supaya merdeka. Jagona Bung Karno musyawarah. Unikna ya Bung Karno. Ketika Bung Karno aya di Belanda di Indonesia aya. Eta nu hesena. Urang lamun bisa kos kitu nyandung bae urang mah terus. Supaya ulah kajawan kuno kolot udah mah kos kitu bae pan. Bisa kos kitu teh pake nyandung urang mah. Ye, aya nu ngabejaan neng. Ulah ngeunah-ngeunah, kunaon? Haji nyandung deui kala di Belaraja. Iraha. Ji, bapak aya di dieu. Ieu mah lain lalagaan, kula nyaho di ditu nyandung data ente percaya. Unggal pejang ngeukepan kula bae. Aya bae pake nyandung, orang bener di itu nyandung. Tuh, mantap mau libere ilmu kos gitu ku Allah. Mal ini kalau mal mere kos gitu panjang perjuangan eta doang lah, sawah mencong. Teu beres. Yo keur carita. Ta nu mantak aya organisasi NU eksis di negara emang kumaha gitu. Aya perjanjian Kiai Hasyim Asy'ari baheula jeung Bung Karno tentang mempersatukan bangsa jeung umat. Ulah dikira didirikan NU pada tahun 26 teh aya perjanjian untuk mempersatukan bangsa negara. Ngan nyana dibentuk satu organisasi sosial keagamaan NU Nahdlatul Ulama. Mual diceritakan terlalu dalam NU ngan ulah kaget lamun NU banserna huru-hara Indonesia banser kita ngajagaan masjid teu kaget. Satu ketika orang huru-hara jeung Kristen banser titah banser titah ngajagaan kuil titah ngajagaan kitu gereja dan rumah-rumah ibadah noleh ulah kaget etalah NU geus paham tak encan nu arasup NU sehingga NU seperti kitu corakna tuh siapa mah geus nongol di heula bodoh ulah kaget lamun NU teh dijadikan garda ku presiden lain Jokowi bae mun ngajadikeun bahwa NU akan dijadikan garda di negara Indonesia ti jalan zaman sama Jokowi itu baheula ge emang geus kitu sebab aya bergaining NU jeung negara Republik Indonesia NU jeung partai-partai nu mandak sulusup ka NU teh nyaho kahitut bau makanya hongke kaget secara lahiriah NU seperti mutlak organisasi sosial keagamaan tetapi praktekna kok lain ieu nu kudu dikaji ku otak bangsa Indonesia. Ki Hasyim Asy'ari lain jelema leutik Kiai Wahab lain jelema leutik eta teh meunang restu ti Kiai Khalil Bangkalan seorang waliun min auliyaillah. Jadilah NU datang ke kuari eksis tinggal nu nyekel NU mampu tante bener je tante sakitu kepemimpinan dia kok NU kieu kepemimpinan dia kok NU kieu nah kuari lamun urang neuleuh perkembangan NU memilih ketua naga manis silih jotos tetis berarti teu bener teu nyaho kana aslina NU kula nu diuk bae di imah ge nyaho nu mantak Gus Dur datang ka desa babaraha kali ngobrol secara umum kitu secara khusus aya jeung kula nyaritakeun tentang NU nyaritakeun tentang bangsa
Ieu lain lalagaan di Indonesia mah ketika urang dek ngayakeun naon ingat leluhur urang diseret, dibunuh, dihukum picis dan lain sebagainya untuk memerdekakan bangsa, untuk memerdekakan negara Republik Indonesia. Dipilihlah ieu negara teh negara demokrasi teh sembarangan, menyatu dari Sabang sampai Merauke teh lain lalagan, satu suara merdeka. Kristen merdeka, Buddha merdeka, Islam geus puguh mayoritas merdeka. Mantak ayalah ketentuan-ketentuan jadi kepala negara teu meunang ku kafir sebab mayoritas Islam. Dipilter naon bae nu bakal terjadi agama ku mui jajelema ngan sakadar pemutusan unggul disodorkeun sodoran ti NU, rujukan NU Bahsul Masail Minhaj Tufah Raudhah Ahli Sunnah wal Jamaah. Eksis negara Indonesia kok kuari berani sih mengatakan tolak tilu jadi hiji ti mana panyokotanana. Kok berani sih anak angkat bisa ngawaris di mana panyokotanana? Berarti acak-acakan negara Indonesia. NU nate eksis apa buina anu menyangkal? Iyalah jadi pertanyaan seperti etala struktur negara orang secara global. Tenang orang hirup di Indonesia teh kudu maca kitab asal maca clipping NU geus sarua sebab panyokotanana ieu ti Minhaj Tufah Raudhah Nihayah ti dinya meunang nyokotna. Dibejakan rujukan NU itu adalah 4 kitab Nihayah, Tufah, Raudhah, Minhaj cak itu geus teu sanksi deui ketika aya keputusan-keputusan NU clipping tahun sekian muktamar di anu iyalah Mubatul Masail geus ararangeus tentang donor mata, donor kitu jantung, tentang tulang dan lain sebagainya geus dibahas ku NU teh jalan ka dieu mah ka Banten. Naon sebabna di Banten mah lain nyaritakeun Bahsul Masail. Naon nya kenaon atuh? Lain nyaritakeun Bahsul Masail. Nyaritakeun naon atuh ke? Lain nyaritakeun Bahsul Masail. Naon atuh? Eta. Sia teh nyaho teh nu teh neuleuh teh nyaho. Rugi sia. Ngantak ulah peureum bae ngajina. Tah apal bae teh nyaho teh sia. Satu sisi orang mengakui bahwa NU adalah organisasi orang sebagai kultur NU, tetapi di sisi lain neuleuh perjalanan NU sakumaha lain Islam. Ayalah sogok menyogok, ayalah minta meminta, ayalah di luar ketentuan NU. Iya numantak lain NU na NU geus eksis menang ngadirikeun Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Lain lalagaan NU nyekal NU na nu kudu bener-bener kultur ahli sunnah wal jamaah sekedar supaya nyaho bae. Numantak kula ditawaran teu milu naon lantaran sakitu bae geus. Cenah ki uji mah teu daek berjuang. Sia nu berjuang ku aing disesuaikeun beungeut sia ku aing sia. Perjuangkeun ku sia, emang sia berjuang. Awas sia, ngomong deui di hareupeun aing sia ieu. Awas ya, awas ya. Awas. Naon ieu? Ya cerita kan. Urang alhamdulillah secara kultur mah ahli sunnah wal jamaah teh ambalayah keneh. Nu usoli loba, nu kunut loba, malah usolina teh cukup sekali loba. Was-was ngaranna abalayah lah. Masyaallah dak dicekel ku ketua anu kulturna teu mutlak ahli sunnah wal jamaah kos kieu edu. Kok bisa gitu kieu? Ya aja urang tipe-tipe NU mah nyaho ti baheulaan. Kiai NU manu baheula make udeng-udeng sorban gede ulah nyaritakeun bisa ngaji deui teh pokona kos kitu baheula. Itu mana NU ku ari nu make udeng-udeng jauh. Agil Sirot Jatilok make udeng-udeng. Jatilok ku ari sok geura ku ari Ki Maruf Amin wae. Jatuh make udeng-udeng.
atuh deuleu tokoh-tokoh anu mun urang deuleu dina non dina almanak besar jasa urang aya mahabbah kakarak neuleu doang ge Kiai Haji Asy'ari masyaallah make udeng-udengna ka deuleu ku urang di deuleu ku aing Kiai Wahab make udeng-udengna ka deuleu nu kuari bisa ge henteu wa teh kayak udeng-udeng teh emang kumaha gitu cek anu kayak aing isuk make udang-udang katuh ka nyahoan sama udang-udang PKS teh pokok situ lain deui ya ngaji ke mana sih ngaji ikir nyaritakeun bugot di negara urang negara demokrasi aya aturan-aturanana bahwa kekuatan diserahkan terhadap rakyat sebab kepala negara benang memilih rakyat bahkan kebablasan milihna nu buta ge milih bae nu torek ge milih bae nu gering ge milih bae teu nyaho bakal kumaha kahareupna padahal nu milih mah nu boga wawasan nu boga pemikiran jernih kahareup untuk maju bangsa negara jeung agama kahareup kumaha ieu mah teu bahkan nu unikna di Golkar mah lain nu gering-gering acan dicolokan ku lurah di desa bertanggung jawab di hadapan Allah engke tak kepala desa sia dikerebekeun di neraka sia ye mangga aing teu nyaho lah cenah kieu udah sok ngomong gitu aing mah deuk kitu bae supaya nyarahoun rakyat di zaman Golkar teh kos kitu tah di bating saya batingan gitu sakumaha naon padahal ieu man nyaritakeun bahwa brok amat atuh moral bangsa Indonesia menang digusur-gusur ditembak digantung bapak moyang urang untuk memerdekakan bangsa negara jeung agama kok memaksakeun amat sih seorang lurah hanya untuk boga kenong doang di dieu sampai genggat ditojosan kos gitu samarukna eta teh teu disaksian ku malaikat raqib atid samarukna teu bakal dibeta pertanggungjawaban di hadapan Allah untuk kelanjutan negara teh ieu teh lain lalagaan penegara mah bebeneran lain mimpikan negara mah sia nu mantak deleukeun mantan lurah nu ecreg kadeuleu ku mata urang hampir kabeh hampir aya hiji dua mah mantan camat deuleu mantan camat deuleu ku mata urang pan jelema eta ge sarua kalakuanana lain jelema nu mantan bupati deuleu mantan ulah gandeng-gandeng atuh komo beuki kaluhur maka ditu jehe kunaon akhlakna teh ieu nu mantak urang ngomong kitu urang bangsa Indonesia urang mencintai negara urang memperjuangkan negara jeung bangsa jeung agama di sisi lain aya anu ngarusak karena kelangsungan negara nah ieu nu kudu ku urang diperhitungkeun sing harade nu keur caricing di dewan awas ingat ka leluhur urang ulah men comot am fungsikeun ka mana mistina urang ulah kena kerja jadi bupati jadi gubernur komo jadi presiden sakahayangna inget leluhur urang nang para kiai teh musyawarah lain lalagaan eta teh nu mandak aya naon bae di Indonesia urang inget ka luhur ieu nagara can kebel karek setengah abad ieu nagara teh tapi geus acak-acakan geus kieu. Nah ketika pemerintah tengah jalankan aturan-aturan numis dibuat di sebuah negara kemudian aya jelema anu keheul jeung boga kekuatan nyeunlah kelompok untuk menegur pemerintah tersebut kelompok diperkuat kuat ngaranna bugot khususnya di negara Islam umumnya di negara demokrasi geus sarua bae sebab aya aturan-aturanan ketika keluar ti aturan bugot mulai nah ayalah
di negara aya bugot satu kelompok untuk menasehati negara, lamun kamari negara dinasehatan ku bugot kemudian kembali selesai urusan anak. Tetapi lamun negara memaksakan diri, ieu gabungan kekuatan pecah di dalam negara, ribut antara kitu naon kitu ngaran bugot jeung negara. Urang lamun ningali ku ari di Mesir geus teu rapi kulantaran naon? Lantaran presidenna anu dipaksakeun buatan Amerika. Masyarakat embung presiden buatan Amerika, hayang presiden buatan negarana sorangan. Asal terjadi gempur, ricuh deui, nyieun deui rakyat trek. Amerika teh satuju ganti, ribut salilana. Di urang hampir kos kitu ngan bangsa Indonesia mah piawai. Nu kudu nama kuari ge digulingkeun tetapi henteu antepkeun sadaek nanyana. Lah daharna ge moal gembul ija kuru. Gitu kan. Artinya tenang-tenang wae ieu piawai bangsa Indonesia keun moal kebal ieu gitu kan. Tuh, di negara batur geus acak-acakan dia negara. Sebab naon dolar can karuhan datang ka iraha. Aju perekonomian ieu teh can boga rencana untuk perbaikan politik acak-acakan mun kudu dibejakeun mah ieu mun kudu dibejakeun di kabupaten teh naon nu kudu digawean ieu teh teu puguh ngan teu ngaromong bae isin sebab nang milih nyana ye ulah sia ini sebenarnya nyana jadi lagi bingung nah iya kumaha gitu teh jelas tanyakeun ka bakal PNS emang sanajan aing di imah bae ge nyaho. Jeh, parangsana tuh. Tapi kunaon bangsa Indonesia mah bangsa anu akhlakul karimah, antepkeun bae lana. Tuh masyaallah Gus Dur sarua teh jelas ieu teh cek di PNS teh jelas ieu teh cek di kecamatan naon nu kudu digawean padahal keur direncanakeun jeung rencana nu sakitu luar biasa ngan nu kepanasan Amerika gulingkan Gus Dur Amerika lah melalui seseorang. Nah hari ieu mah atuh tenang-tenang bae Amerika ge keur didelekeun bae rakyat atuh tenang-tenang bae deui kajen kumaha lalakonna tinggal nu usaha bae. Nu boga pabrik bararingung ai urang mah teu bingung tuh pabrik teu boga sawah teu boga atuh deuk kabingungan naon urang mah tuh sakitu atak mandingankeun nu susah teu bingung nu sugih mah baringung bari bingung cenah bakal kumaha ieu perusahaan urang Cina ge geus boga gulung tikar ambalaya loba nu geus dirumahkan anu dirampingkeun tina 8.000 jadi 3.000 karyawan teh berarti kan geus lain lalagaan parah nu tina 8.000 anu 2.000 karyawan teh aya tinggal 1.000 aya nu dilambatkeun udah enggak usah masuk luh lah katanya teh geus ambalaya berarti kan teh jelas perekonomianna. Nah ieu bugot keur carita bugot aya di sebuah negara padahal di negara urang ge ieu teh aya 3 dimensi negara zahir kos kieu aya negara batin negara wali aya negara di dalam negara aya di urang ge moal langsung atuh eta urusan narkoba mun negaraan moal langsung atuh eta urusan sindikat lamun negaraan jadi di jero negara nyeun negara ulah kaget kos kitulah diunggal negara termasuk di Indonesia lamun urang nyebutkan tidak boleh membuat negara di dalam negara orang yang ngomong gitu nu nyeuna antepkeun geus sama kos kitu mah nu penting urang aman-aman bae lah. Nah ieu mah bugot secara zahir lain negara nu eta mah neangan pengaman jadinya secara zahir make bintang 7 secara batin teh bintang eta lah digunakan untuk menjadi eta mainnya na di jero negara kos gitulah mal-mal angges-angges di dia mah di urang pergelean perganjaan pernarkobaan emang bakal angges moal bahkan makin menjadi-jadi sebab naon aya negarana di jero ge mantak urang mah maning nasehatan anak urang bae jeng sing ade jeng ulah siar mun mabok sakalian paeh bae jeng ya tak kolot wahara jasa
da iyalah negara orang asalnya baik supaya orang hati-hati. Urang teh bangsa Indonesia, cicing di Indonesia, lahir di Indonesia, bahkan nu paling ditakuti ku orang luar pembelaan bangsa terhadap negarana. Ieu ditakuti Indonesia. Emang kumaha gitu di Indonesia mah? Di Indonesia mah tuh kadeulean ku urang luar negeri aya huru hara geus golok deh kieu we. Nyaho menang nyaho eleh mah geus kieu bae.